Warga Tiluan Kabupaten Bandung kasambar ku gelap nalika keur dibuat di sawah. Eta warga duaan saharita tilar dunia turtanu saurang deui kungsi kapiuhan. Kaayaan sungkawa mapaesan Imah Rendi Rustandi jeung Iman warga Peuris Hilir Desa Jagabaya Kecamatan Cimaung Kabupaten Bandung anu tilar dunia balukar kasambar gelap. Eta musibah teh karandapan nalika nu duaan keur dibuat jeung patani sejena di sawah anu teu pati anggang jeung imahna. Saharita gelap nyamber turta ngabalukarkeun dua urang tina tilu urang patani tilar dunya saharita. Kronologisnya pas tadi ada cuaca mendung petir, tapi belum enggak disertai hujan. Pas tidak lama kemudian tepatnya lah pada duhur ada petir. Nah, korban lagi di sawah, menggarap sawah sedang panen. Cuma panennya bukan punya dia, punya orang lain. Nah, dia kebetulan juga tempatnya enggak berdekatan, beda petak, beda sawahnya. Sajeroning kitu endun salah seorang korban anu salamet tina eta kajadian nembrakeun harita kaayaan alam dumadak angkeb telila ti harita dirina ngarasa aya nu nyurungkeun ti tukang tur saharita teu inget di bumi alam. Padi ya, padi. Gitu. Terus tahu kedua korban tersebut gimana itu Pak kejadiannya Pak? Sama nih. Oh lagi kerja lagi ngambil padi. Bapak sempat nggak sadarkan diri gitu Pak? Iya. Pingsan Bapak sempat pingsan? Iya pingsan. Karena shock atau seperti apa nih Pak pingsannya tadi Bapak pas kejadian? Bapak waktu pingsan ya nggak tahu apa-apa sih. Rasa Bapak mah ada yang ngedorong. Sejeroning kitu layuan Iman salah seorang korban anu kasambar gelap saharita dibawa make ambulan pikeun satuluyna dikurebkeun di lemburna nyaeta di Cikalong. Wayana eta kajadian teh warga utamana anu matuh di tempat anu negla diperdih leuwih iatna lantaran cuaca meh di sakumna wewengkon di Indonesia saban poena hujan ngacrek di barung guludug. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.